Waladdallin. Kemarin oke. Waladdallin. Sok nangis seni gitu ta budak pemuda adat ada punten Islam teh indah lamun nangis seni. Lamun ayeuna teu nangis seni da teu geunaheun atuh ce. Sok ayeuna punten ibu punten dina adan lamun teu nangis seni moal enakeun. Moal. Tur adan. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Asyhadu alla ilaha illallah. Asyhadu alla ilaha illallah. Teu geunaheun. Leres gitu. Sok lamun nangis seni da geunaheun. Dina salat we dina salat. Sok ngada enakeun atuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Enakeun leres gitu. Nabi gapunten waladdallin. Kumaha cenah? Enakeun jeung punten eta amin mah kumaha dolin. Lamun dolina geunaheun geunaheun. Namanya waladdallin. Kemarin oke. Waladdallin. Leres gitu. Sok ayeuna punten ibu sadayana lamun teu nangis seni ayeuna punten contoh dina Fatihah da moal enak. Tapi ayeuna urang Fatihah di senian kantenan imamna geunaheun enak. Ayeuna punten teu di senian da moal enak. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Cek mamul teh amin. Ya Allah, naudzubillahi min nangis seni dan indah atuh. Masya Allah luar biasa. Kantenan ayeuna punten dina salat. Masya Allah. Matak wayahna ieu para pemuda-pemuda ieu harapan agama wayahna sing garetol sing barisa ayeuna hadir kana naon? Si moje urang teh keur ngabahas ieu berjamaah.